beuting sok datang berang. Leungit poek datang caang deuh geuning. Nu kawasa sifat murah kaayaan robah-robah. Aduh. Mun kiwari keretunggara pamohalan tangtu taya kendatna kaharep mah susuganan bakal bunga turba barengan. Nampa gaji saeutik budak ceurik hayang duit ngarenghik cukup ngucapkeun sabar kamar leutik nyang kewok patumpuk di berok sarekagok cukup ngucapkeun sabar munaragih nyentak bojo menta talak di imah paburan tak cukup ngucapkeun sabar mun ngusep keur kalut genep jam ngalenggut taya nu nyanggut nyanggut cukup ngucapkeun sabar. Nyoratan kasih manehna ulah rek direka-reka deuh geuning. Engke manehna cang caya pajarkeun teh sandiwara. Aduh. Najan kasep dir Arjuna keur manehna tangtu taya hargana mun nyuratan sing iatna pake basa nusa wajarna runggarenggi tulisan aksarana pinuku papahesan surat keur kacintaan mun teu pareng laksana kajeung ilesti dunya tekad rela surat keur kacintaan tangtu ngalang layung tangtu nyawa ngapung mun surat keur kacintaan si horeng teh tipu unggah surat kitu saban istri dipapai benghar ku surat kawin.